Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana tepangkeun nami abdi Fide Asura ti kelas 11 Atil Opat. Didi abdi bade nepikeun warta ngeunaan kagiatan bebersih di sakola anu tiasa ngahudangkeun semangat siswa. Dinten Jumaah, sakola ngayakeun kagiatan bebersih anu diiluan ku sakabeh siswa. Maranehna ngabersihan kelas jeung lingkungan sakola kalayan gotong royong. Para siswa katingali semangat jeung silih bantu dina ngalaksanakeun tugasna. Kegiatan dia ngajarkeun pentingna kabersihan, disiplin jeung rasa tanggung jawab. Ku ayeuna kegiatan ieu diharapkeun siswa jadi lebih peduli kana lingkungan sakola sarta ngajaga kabersihan sapopoe. Kitu warta anu tiasa abdi sampaikeun, mugia kagiatan ieu tiasa janten contoh anu hade pikeun urang sadayana dina ngajaga kabersihan lingkungan. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.